Tes, halo, halo. Eta tang kanggo mitembayan lagu bubuka ti rombongan Putri Tarate ngahaturkeun kidung pangraja disangakeun ngagungkeun para sesepuh sadayana utamina kanggo ka keluarga besar Ibu Hajat, Bapak Hajat, Ibu Besan, Bapak Besan. Leres. Yang dari Ciawijapura ya, Bu ya. Panawi ngantosnya kidung pangraja ngahaturkeun kanggo ka sadayana ka para sinoman-sinoman. Hayu urang ngawitan ku bismillah. Mugi jembar salamet nyawa. Amin. Sorot jana katayun tu. Dada aku sampurasun ke Gusti nulas asing. Taubat. Pangriksa sakabe umat. Sakabe no kegungan usik malik sim abdi sapara kanca Ibu Hajat Pak Hajat ngidungo kenampan ada Gusti mugi Gusti natayungan. Siloka kukus dong ngeluna tawis pang bakti ke diri tawis kangen bakti ke diri nada di kiat kawasa inggo negara sasri. Di pangan parine jalan acan ingoning ngaraksa seni orang kita orang naon sih mugi Gusti nang tayungan orang Ciwaru aya mugi yang panganten mani gelis aduh nadana widi kenung lagu nadani nadani tiang kewasa urang cirebon bagus ayah buka Gusti tangan tayungan kau mana. Orang Ciawijapura negara tinu kawasa salamat orang sadaya Pak Hajat Pak Hajat Ibu Hajat Esa geni Bapak Hajat Pak Hajat Bapak Hajat Bapak Hajat Ibu Hajat Ibu Hajat Allah
Aya Bapak Besan. Ke Bapak Besan anu pager kadieuan kadieuan. Bapak Besan sareng Ibu Cerecu. Robbal alamin. Nepi kasangakeun kidung harahay.